ngadeg teh berdirinya nih ya. Mangga itu ibu. Ibu kalau dia. Ibu dedeh mangga. Yo mayun ka pangkar ya. Ngadeg. Ngadeg ka ibu, masing-masing ibu ya. Abi calik heula. Terus ada di kak dia ada di masing-masing kak ibu lainnya. Bade sungkem kak ibu na masing-masing nenangnya. Sok dia teh sakral. Terakhir nengnya, terakhir ayo na mama neng terus gaduh ada di nya, ada di terus gaduh kewajiban neng gila. Mangga, ujang nyai kasep gelis. Geranya luuh kana lahunan induk. Mama dina danget ieu kalayan sareatna disakseni ku anak wargi anu hadir di tempat hakikatna disakseni ku Allah Subhanahu wa taala. Langkung tipatun abdi sejang haturkeun rebu nuhun laksa geting kabingahan kana kasayaan anu parantos dipaparinkeun ka abdi ku mama. Tantos pangintang kapayahan anu langkung-langkung tikawit abi dikandung anu ilaharna salami salapan sasi. Tantos kapayahan anu langkung siang layanungi mamah teweleh sumujud karobul izzati tumamprak ka Gusti Allah nenegda pelai dipaparin putra putri anu sampurna selamat waluya sapuratina. Mama dina danget ieu wanci kiwari abdi ngesto dina lelembutan abdi anu pangjero-jerona tina mamaras manah abdi anu sasadar-sadarna abdi nedak dihampura mamah tina samudaya dosa berdosa tinangtos dosa abdi anu janten putra moal ka etang seueurna abdi yakin sanajan sakumaha benduna mamah lautan pangampura jembar mana tiasa ngahampura ka abdi. Dideh teuing kasep gelis anak mamah saleresna kasedih mamah dina danget ieu lain ku sabab kapusingna indung kanu jadi anak keun segala kesalahan anu geus dipilampah hidup dina waktu anu katukang-tukang ku mamah ngahampura gelis kasep nanging anu ngalantarakeun mamah sedih danget ieu nya eta kaberat hate indung kanu jadi anak geulis kasep ku mamah diangkleung-angkleung geulis anu ku mamah ditimbang-timbang tersangka gini hidup geus salawa geus dewasa manjing milampah rumah tangga nyucruk galur sunah rasul mapai lacak papagon agama samemangna parantos titis tulis diajali kurat kodrat tinu maha kawasa hidup kiwari sejak ngamimitian ngabaladah segala rumah tangga gerak beral gelis kasep beber layar tarik cangkar kumamah didukakun pisang mudah-mudahan sing tinemu cinta bagjaan dunia katut akhirat. Berdiri terus peluknya punya cici temannya. Neng berdiri ada di peluk memeluk masing-masing ya neng sok pelukan yang penuh dengan kasih sayang pelukan yang penuh dengan doa ya dari keramat kita ibu-ibu kita. Alhamdulillahirobbilalamin.